Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Dua, hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Salam Tio. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alati la nabiya ba'dah. Kalayan nyebut asma Allah nu maha welas tur maha asih, teu pernah pilih kasih kana bungah kana sedih. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur dihandap miwah di luhur mikanya ah kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor ngucur malah ngecer kajungjunan urang sadaya suri tauladan nu tauladeun pigura piguru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu beurat kana salat nu teu hayat kana zakat. Kapara tabiin tabi'ah nu keukeuh pageuh nyekel sunah, kapara kulawargana nu anceng panceng istiqomah imana, teu unggut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Para asatid asatidah, qori-qori'ah, mubaligh-mubaligho, ketua MUI, ketua DMI, tokoh agama, tokoh majelis anu kusimkuring dipihormat, guruanen pikeun simkuring mugi Allah ngamulyakeun. Aparatur pamarentahan ais pangampih ti kawit Bapak Camat, Bapak Kades, Kadus, RW, RT, BPD, Lebe, tur LPMD. Ibu miwah bapak sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan. Kalayan hempak berbayaksa rekep dingding papak sarua turta ngagaduhan pamaksudan. Mun tukang dagang neangan untung, mun tukang tani neangan hasil, ari ibu pangaosan neangan naon. Bisi neangan kuri. Cek ibu pangaosan teh neangan elmu. Geratanya ka paustad-paustad nu aya di tempat ieu naon fungsina elmu. Maka jawabanana al-ilmu nur, ari elmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya berarti urang boga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan, tapi naha kanyataan urang boga ilmu tapi hirup poek wae. Kabeh ge arapal ilmu tahajud tapi naha hees wae. Kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah tapi naha fakir miskin diantep wae. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea tapi naha ajengan ge sok burger wae. Kabeh ge arapal ilmu kasalaki kudu hormat tapi naha ibu duit leutik jam motrot wae. Berarti ilmu teh karek sambet dina sirah can katempo dina pagawean.
Boro-boro jadi oncor keur batur elmu teh hakikatna mata moncoran awak sorangan ge cantang tu bisa. Saha atuh jalma nu bakal menang elmu hiji we lain jelema sakola luhur da teu saeutik sakola na luhur tapi punten teu bisa. Hakikatna mah ieu nu ngaran elmu mah Allah nu ngelmuan Nabi Muhammad ge teu sakola tapi cerdas. Nah ari urang sakola luhur tapi boloho. Saha atuh jalma nu bakal menang elmu teh jalma nu alus wadahna. Keur mah hirup bodo katambah saban geureuh ka batur maka elmu moal nyampeurkeun kana hate anu kotor. Bodo wae saban geureuh komo pinter moal teu ngaleyek. Harta oge moal nyampeurkeun ka jalma nu sangsara bari hatena kotor. Keur mah hirup sangsara katambah tudang-tuding ka batur, batur beunghar disebut nyeki. Batur beunghar majarkeun nuyul. Batur maju hirup, majarkeun dudukun. Ia teh kotor hate, maka harta moal nyamperkeun ka jelema nu sangsara nu kotor hate na. Sangsara wae ngahina batur, komo beunghar moal teu adigung ku harta na. Weh! Karek jadi RT wae geus galak, komo jadi kades atuh. Matak lamun RT hayang jadi kades, sing deket jeung rakyat, sing wawuh ka rakyat, maka pangkat kades dibikeun ku Allah ka RT, naha katempo kapake rakyat. Jadi kuncina adalah hati. Pangaosan ieu alus, acan can disebut alus. Pangaosan mah kabeh ge bisa, pangaosan alus bareng atuh jeung hate nu alus, maka bubar pangajian bakal katempo akhlak nu alus. Pangaosan alus, hatena kotor, bubar pangajian, hampura, hampura. Nu gigireun ge bakal jadi omong. Mane apal teu nu gigireun urang ku bau kelekna. Pangaosan alus, hatena kotor, kadang-kadang lain naon, lain alus anu beunang, tapi ngomong-ngomong ka kotoran. Maka sumberna adalah hate. Maca Quran alus bareng jeung hate nu alus bakal katempo akhlak nu alus. Maca Quran alus hatena kotor teu saeutik kajadian geus maca Quran asa aing pang Quranna. Sumberna adalah hate nu kotor. Bener. Salat alus bareng jeung hate nu alus bakal katempo tawadho hirupna. Salat alus hate kotor teu saeutik kajadian melak cangkeng dina kelek asa aing pang salatna. Naon sumber ibadah ditarima ku Allah gumantung eusi hate. Keur nanahaon tiung saragam baju saragam lamun hate teu saragam. Tiung saragam bisa dibeli, baju saragam bisa dibeli, pangnyaragamkeun mata eusi hate. Poe ayeuna 78 tahun Indonesia merdeka, hampura Pak karek bisa saragam bajuna can bisa saragam nepi ka eusi hatena. Quran sarua, hadis sarua, nabi sarua, agama sarua, tapi naha gurger wae berarti aya nu teu sarua, tah eusi hatena. Tah arti beureun lain hulwal welwel. Jadi lalakon kahirupan Quran sarua, 30 juz sarua. Hadis sarua, nabi sarua, kiblat sarua, Islam sarua. Nah habet kudu pasea berarti tong nyalahkeun Quran, tong nyalahkeun agama, hareupeun Allah gerak aku nu gede salah mata hatena masing-masing. Bener. Maka kunci sagala rupa ibadah gumantung eusi hate. Ibu ngalusan awak, menel babari. Hayang geulis tinggal meuli skincare. Buka tiung, anger, beungeut bodas, ai punuk mah darengeng. Geblus karena bab rumah tangga, skincare kabedak dengan sangu henteu, akhirna beungeut bodas awak begung. Nepi ka hayang geulis melaan bebeakan. Halis krok ganti ku patlot. Leuheung nu cicing di imah, eta nu edit pangajian bari ngesang, pasea balikna, naha leungit hiji. Bulu panon hayang panjang disambung. Mineng ibu meneh leuheung ibu cicing coba anu mau motor bulu panon pararanyang tikus ruk ka situ hayang geulis nepi ka kigituan. Kade ibu ulah poho pek bae di wedak, pek bae di lipstik, pek bae di make up, pek bae di sido, pek bae itu mah hak prerogatif ibu arti ngadangdanan lahir ibu tapi tong poho kudu bareng jeung dangdanan batin ibu. Wadah kano, bibir berem, make up dipake, blush on ongkoh, bareng atau jeng amis budi. Wadah kano, bibir berem, karena hawan hari hasil banget mah.
batur moal ngahargaan wedakna, batur moal ngahargaan lipstikna, batur bakal ngahargaan karena akhlakna. Well. Hirup sakadar disebut, nama kejeng kudu sombong sagala, sakadar disebut. Nana gerhana, disebut ustad, kiai, ajengan, hororeang. Nama kejeng hororeang, sabab kuring tebutuh gelar, tapi kuring apal kana gawe sanggeus boga gelar. Umar bin Khattab diberi jabatan ngarana khalifah, cerik sabulan lilana ditepungan ku Abu Bakar Umar, kunaon anjen becerik, cep Umar. Pecat deui kuring embung jadi pamimpin. Naha Umar make jeung embung? Rakyat sangsara kuring nu ditanyana, rakyat miskin kuring nu ditanyana, rakyat doraka kuring nu ditanyana. Kuring teu sanggup Umar. Nu ayeuna jadi di pejabat nabeuh dangdut. Naha lantaran karek apal jabatan teu wawuh kana gawe saenggeus boga jabatan. Wah. Maruk teu berat luhur, berat. Jadi ustad, kiai, ajengan tong legek-legek teuing abot luhur. Naha tugas nage toong dina hadis warasatul anbiya, pewaris para nabi tak adalah ulama, ustad, kiai, ajengan. Ai nabi ngawariskeun harta lain, nabi mah ngawariskeun amal. Mana bukti unggal peting nabi tahajud bareng sampean ladang tahajud? Gerang acung ustad, mana nu bareng sampean ladang tahajud? Lamun di dieu aya nu bareng sampean ladang tahajud, hampura kuring teu yakin eta mah lain ladang tahajud, nu pastina asam urat jeung kalingsir. Berarti kuring khususna can mejeuh disebut ustad, can mejeuh disebut kiai, eta mah hanya gelar manusa, gawe mah wallahu a'lam. Nabi ngawariskeun bageur, mana bukti bageurna? Ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disair dibikeun. Tah nanagerhana boga jam penta ku ibu dibikeun moal. Alus ibu teh suudon. Ah, ieu mah beuki lila pangajian beuki doraka. Tapi ibu telain suudon, bener fakta. Mun ibu minta jam tangan kuring, hampura ku kuring moal dibikeun. Sabab urang ge apal yen ibu ge lamun kuring barang penta tina awak ibu, da ibu ge cadumikeun sesama jelema pedit tong silih omongkeun. Inilah sifat urang. Bener. Matak lalakon nu ngaran hirup hampura can meujeuh disebut ustad kiai ajengan lamun dibawa kana gawe. Matak hakikat hareupeun Allah lain butuh ku gelarna tapi butuh mana pagawean sanggeus boga gelar eta. Ustad, kiai, ajengan, mana atuh gawena? Nabi Muhammad bumina lima kagenep sagajlengeun, tapi masjid dibangun ku Nabi, yatim dibelaan ku Nabi, miskin ditulungan ku Nabi, nu sangsara dibela ku Nabi, nu bingung ditulung ku Nabi. Poe ayeuna urang hampura Pak, rada era lamun nerangkeun kieu. Andai kata urang boga duit 1M, masjid butut imah butut, kira-kira deuk milih nyeun imah deuk milih nyeun masjid? Imah. Alus. Alus ti baheula pangaosan teh alus. Tanya nana gerhana, eta kitu bebengok mana? Lamun kuring boga duit 1M, antara masjid jeung imah kuring yakin kuring bakal sarua jeung ibu bakal milih nyeun imah katimbang milih nyeun masjid. Naha bongan rakyatna poe ieu sabejat-bejatna jelema beunghar tetep dihargaan saalus-alusna rakyat miskin direret ku juru panon. Jadi nu salah lain kuringna tapi kadang-kadang jelema nu ngahargaanana pedah pangkat hargaan jeung segala rupana padahal urusan maot mah sarua. Mobil mewah sawah lega anger dikubur mah di sawah batur. Mobil mewah anger dianterkeun mah ku pasaran. Gedong sigrong anger maot mah di nunyaran kedong. Matak bejakeun ka jelema beunghar nanaonan make jeung somong lur. Hakekatna urang disebut beunghar karena aya si miskin, maka tugas jelema beunghar geura nulungan jelema miskin. Bener? Si miskin jasana gede aya nu maot panghulana nyokot pacul nyeun kuburan. Ayo nu maot panghelan nyokot pasaran tahlil 100 poe babarengan jeung kiai si miskin tara eureun matak lamun nu hadir di dieu aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin kali-kali nu miskin dendam saeutik maot si eta bikeun paculna mangga nyieun kuburan sorangan. Manusa butuh ku batur maka ulah coba-coba goreng jeung batur. Naon sok perkara nu teu ngalibatkeun batur naon sok.
Ibu ngalahirkan di tulungan bidan, bidan adalah batur. Make baju menang batur, di huapan ku batur, di manian ku batur. Iset gede disakolakeun guruna batur, tuluy kawin jeung batur, nyieun imah ku batur, maot dikuburkeun ku batur, di salatan ku batur, di tahlilan batur. Batakeur jelema nu sok goreng jeung batur, antep hirup cenah sorangan. Oy ah. Manusa butuh ku batur, ulah coba-coba goreng jeung batur. Beda adat, beda sifat, beda ras, beda warna kulit, mangsa bodoh, nu penting hirup di dunia, hirup kudu kebersamaan. Batuwau, batuwau. Bener bang? Hirup butuh ku batu. Maka kunci nu bisa kitu, iwati hate. Hate ibu. Maka ngareneng na awak ibu, kuring teu yakin apakah ngareneng jeung hate-hate. Teu yakin. Ngareneng awak soal babari tapi ngareneng hate soal hese. Dalah-dalah di masjid Gesarua awak na ngareneng tapi hate teu pernah ngareneng. Mana bukti? Ya teu bubar salat. Ngomongkeun salat batur. Jadi macam orang salat jeung utek-utekan berarti sepanjang salat si eta nembusi itu. Sedangkan awak ieu mah bakal ruksak deuk dialus-alus ge awak ieu mah ruksak. Tak ieu nu dipayun teh ibu teh pan bentangna urang dieu. Baheula. Pan aya nama mana bentang teh? Urang hirup di alam dunia. Astagfirullahaladzim. Aye panya teh wah jalma. Sok, pabuten Pak. Heeh, kudu ka dieu. Urang hirup di dunia teh butuh ku batur. Mata kula coba-coba urang goreng jeung asli. Yo, hirup mah ukur disebut. Disebut pinter kuno bodoh, disebut beunghar kuno miskin, disebut pejabat ge ku rakyat. Undang-undang mengatakan kedaulatan ada di tangan rakyat. Ulah sakadar nyieun undang-undang atuh lur, hek pigawe. Kedaulatan ada di tangan rakyat. Jaradi pejabat leungit rakyatna narek mimpin cucungu. Maka keukeuh Pak, rakyat adalah segala-galana. Matak baruktikeun, baruktikeun hei para pejabat sing nyaah ka rakyat. Sabab aranjeun jadi lantaran dicoblos rakyat. Juk nyalon bupati, nyalon gubernur, nyalon presiden. Eureun rakyat tong nyoblos jadi moal. Matakna geus jaradi teh tong sok api-api poho lah. Weh. Hirup urang Pak jadi jelema gede teh lantaran jalma nu leutik. Maka geus gede kudu sadar ka nu leutik. Ustadna na geus sarua tong lege. Kuring bisa ceramah di ieu tempat lantaran aya jamaah. Sok eueuh jamaah narek ngomong jeung temo. Kasimpulanana lain urang nu kudu dihargaan ku batur, tapi urang kudu ngahargaan batur. Lain urang kudu dihormat batur, tapi urang kudu bisa ngahormat batur. Mun urang geus bisa ngajian batur, ngahormat batur, ngahargaan batur, mangsa bodoh batur deung ngahargaan deung ngahormat eta mah urusan pribadina masing-masing. Nu penting mah nyieun hade we, deuk dicoblos deuk henteu, mangsa bodoh. Bodoh amat hirup. Nu penting mah latihan we, kadar eta aya nu nabeuh jeung henteu, haben we latihan. Manusa butuh ku batu, hirup ukur disebut. Bener? Tah maka lamun jalma sadar nepi ka dinya, urang teh butuh ku batu. Ulah kampanye di alus-alus, bapak-bapak, ibu-ibu coblos abdi. Lamun abdi jadi insya Allah. Teuing ah kurang percaya. Kuring mah teu ngomongkeun si A, teu ngomongkeun si B, kuring mah ngomongna ge si eta. Jadi bapak-bapak ulah baperan, ai si eta mah saha. Jadi lamun aya pejabat nu kasihkeun ka aing, berarti sia nu kitu teh. Urang mah ngomongna ge si eta, Pak. Undang-undang ite moal teu rak naha si eta ngomongna ge. Ai si eta mah saha. Bener. Geukeuh hirup mah butuh ku batur, maka ulah coba-coba goreng jeung batur. Nah hadirin kaum muslimin, ieu teh hari ulang tahun
Republik Indonesia anu ka-78, urang sawang waktu katukang 78 tahun katukang. Beleduk di belah kidul, jeleger di belah kaler, singkoceak di belah wetan. Ayeuna urang alam geus merdeka, tinggal raosna. Pahlawan matoh pati kadieukeun kamerdekaan, sabab bangsa urang pernah dijajah ku 5 negara: Portugis, Inggris, Prancis, Belanda, Jepang. Panglilana Belanda. Maka saking ku heubeul Belanda cicing di Karawang, urang Karawang maka Belanda nyebut ua, walana. Berarti ieu teh alokna. Tapi nah, da Belanda mah gerade irung, nah ieu mah laleutik. Belanda panglila-lilana ngancik di negara urang. Di mana Belanda memeti asup Banten tahun 1856. Cicing, aya acara kieu rek ngomong kenaon, aya lain sejarah. Belanda asup ka Banten tahun 1856. Pangheubeulna Belanda, pangsamenelna Jepang 3,5 tahun. Saking ku heubeul Belanda cicing di urang, tapi ka urang Sunda mah geus wawuh deui. Urang Sunda babarengan jeung Belanda, ceuk urang Belanda duigen. Buka dina kamus ternyata duigen teh kalapangora. Asup kana letah urang Karawang janten duoga. Padahal mah duigen. Lol Jepang 3,5 tahun lumayan aya bahasa di awak ibu. Kaligata garobae. Hei. Bahasa Jepang lumayan sakitu. Portugis, Inggris, Prancis, Belanda, Jepang ngintip bangsa urang, bangsa negara Indonesia, ternyata di bawah garis katulistiwa Indonesia maka bakal terjadi subur makmur jeung tanah-tanahna, cai curcor di mana-mana, heujeuh hejo leuweungna, kenahun alam endahna, sehingga bangsa batur kabita lantaran Indonesia di bawah garis katulistiwa. Tah cicing, nah bangsa urang nepi ka teu bangga ku Indonesia, ai bangsa batur hayang ka dieu. Nah, iya mah tuh kalau hayang ke Belanda. Kerasa cobaan. Lamun aya orang Belanda, jeung aya orang Sunda, deuk ngawin anak ibu, deuk dititah ka mana ibu? Nyaho urang oge. Belanda. Sedia. Padahal mah geus kawinkeun mah jeung urang Sunda. Nanaonan mah geus kudu kawin jeung urang ditu. Yo, sok yeuh teh. Lamun aya orang Belanda datang, kuring datang, kurang yakin hayang dipoto ibu jeung si itu lain jeung urang. Matak tong ngahadirkeun si eta, eleh urang. Portugis, Inggris deuk narawan maranehanna ngintip, ngintip bangsa Indonesia subur makmur gemah ripah loh jenawi, akhirna juga hayang we muka perdagangan, juga hayang we ngajajah, hampur apa? Nepi ka detik ayeuna bangsa urang masih terjajah. Ngan lain ku meriem, lain ku bedil, tapi dijajah ku pola pikir. Buktina itu baheula bangsa batur ngagali taneuh anu jero bijil emas, pripot nusaha. Bangsa batur ngagali taneuh anu jero bijil tembaga, tuh tempo Bangka Belitung nusaha. Bangsa batur ngagali taneuh gas bijil gas, Garut nusaha. Bangsa batur ngagali taneuh anu jero bijil perak nusaha. Bener. Ya urang alhamdulillah ya boga wisata situ nu saha ya. Boa dina batur ya. Ngalawan bangsa urang ka Jepang, ka Belanda, ka Inggris, ka Prancis ngalawan. Perlawanan pertama terjadi di Banten dipimpin ku Pangeran Tirtayasa. Cicing urang mengenang masa lalu. Ngalawan dipimpin ku Pangeran Tirtayasa. Tahun 1856 nepi ka 1865 10 tahun. Banten menyebar deui ka Tasikmalaya dipimpin ku Kyai Haji Zainal Mustofa, ribuan santri digunukeun didorodor ku bebengok si itu. Nepi ka darah ngalolocor, beuteung dibesret, sirah dipenggal, awak dikadek, potong sukuna, darah ngalir dina sungai-sungai, akhirna jaman bareto Ciamis disebut Galuh. Setelah terjadina eta berubah ngaran jadi Ciamis, tina Galuh jadi Ciamis. Ci artina cai, Amis artina hanyir. Kunaon sababna darah ngalir dina walungan maka disebut Ciamis. Nah, mangga kudu rada karareueng ya. Lol deui Sumedang dipimpin ku bupatina ku Anjeun. Saha Pangeran Kolonel, ribuan rakyat, ribuan warga, ribuan TNI, ribuan polisi
maot didinya di mana cadas pangeran. Anu aya nama leungit sejarah eta sababongan siana leungit didinya. Mata orang Karawang apalna lain pangeran kolonel jeung rakyat mati di medan jurit, perlaya di medan danalaga, lamun ditanya bab cadas pangeran pasti dina hate siana digusur ku orai koneng. Pelentung teh di Cirebon. Subang ngalawan, ngalawan. Kunaon Subang ngalawana? Ku pergerakan TNI, polisi, rakyat mong dijajah ku sararea. Akhirna ngalawan pergerakan orang Sunda, Subang ngalawan dengan adanya kesenian ngaranna Singa Depok. Lamun bapak indit ka Belanda, singa lambang kekuatan Belanda, ku urang Subang mah ditumpakan ku budak Sunata. Keren orang Sunda mah. Bener. Geblus ka Bandung, maka terkenal Bandung Lautan Api. Behdiena, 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 lahir pahlawan Muhammad Toha. Awak pinuh ku bom, awak pinuh ku meriem, awak pinuh ku sakala rupana asup ka musiu tempat Belanda nyimpen senjata ngabeledugeun dirina ku anjeun. Abdi nanya luluhur pangung sanggup kikituan. Moal teu inget ka pemajikan. Teu sanggupeun. Maka dikenal Bandung Lautan Api, pahlawana adalah Muhammad Toha. Kerennya, ngalawannya bang seorang. Orang Karawang jelas ngalawan, terengas dengklok. Man. Inilah cetusna lalakon perjuangan bangsa urang, sabab direngas dengklok Kabupaten Karawang, terjadilah Presiden Soekarno Muhammad Hatta, dikepung ku para pemuda, diteren titah ngamerdekakeun Indonesia. Karawang. Kerennya. Cimaung. Orang hayang melu berjuang Cimaung. Mana abdi orang Cimaung. Cimaung aya tugu lamun init ibu ka Cimaung, maka belah dinya aya makam Eril, tablah dieu aya aya tugu, tugu pangcalikan Presiden Soekarno baheula keur ngahuleng di dinya. Cimaung keren, bro. Asli. Ngalawan bangsa urang teh naha embung dijajah ku Belanda. Maka tanda nama merdeka adalah tanggal 6 jeung tanggal 8 Agustus. Tadi dinya pak sinyal eudeuk merdeka tanggal 6 tanggal 8. Tanggal 6 kota Hiroshima dibom atom ku tentara Sekutu, tanggal 8 kota Nagasaki dibom atom ku tentara Sekutu, maka Jepang menyerah tanpa syarat. Balik Jepang ka nagarana, maka tanggal 15 Agustus para pemuda ngariung mawa nyulik cenah bahasana nyulik Presiden Soekarno jeung Muhammad Hatta dibawa ka Rengas Dengklok Kabupaten Karawang. Dititah naon? Dititah ngamerdekakeun. Artina Presiden Soekarno Muhammad Hatta dorongan para pemuda waktu harita lantaran Indonesia hayang merdeka. Akhirna tanggal 16 Agustus Presiden Soekarno nyerah ka para pemuda bawa kuring ka Jakarta ka Bumi Laksamana Maeda. Maka di ditu aya Fatmawati ngesiap keur ngarajut bendera merah dan putih. Ah, pokona da Agustusan teu ngomongkeun naon. Daek teu daek unggeuk we heula lah. Dibawa ka Bumi Laksamana Maeda. Maka tengah peuting nulis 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 nepi ka gunung-gunung eta kertas salah deui salah deui salah deui, maka cetus usulan ti Muhammad Hatta, terjadilah anu ayeuna disebut teks proklamasi. Dibacana tanggal 17 Agustus 1845 jamna jam 10 di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56 ngadeg Presiden Soekarno harita. Proklamasi, kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaannya. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan akan dilaksanakan dengan cara seksama dalam tempo sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno Hatta. Bangsa mana anu mengakui karena kemerdekaan hanya satu waktu harita? Palestina. Artinya Indonesia jeung Palestina aya sasambungan hate jeung hate. Nah, kudu apa jang sejarah ya. Ulang ngadok kalecila ya. Bangsa Palestina. Nolol umat Islam, Allahu Akbar. Nyebut Allahu Akbar handeruan pak. Ceurik, nama kejeng ceurik. Beuteung tapak ngabedel. Sirah tapak ngadagor. Pak.
panon geus bocos, suku geus buntung, leungeun geus tinggal sabeulah. Nyebut Allahu Akbar boga makna, inget ka dulurna, inget ka barayana, inget ka sararera, tidak mengenal perbedaan NU Persis Muhammadiyah, nu penting harita milu berjuang, silih gabruk, silih rangkul, Allahu Akbar boga makna nalika harita. Ayayeuna? Tiditu Allahu Akbar, tidieu Allahu Akbar, dergeluet garelo. Zaman waktu harita Allahu Akbar sepakat kabeh Allahu Akbar cerik nama kejeng cerik ditempo gigireun geus buntung sukuna ditempo belah ditu geus rabek beuteungna ditempo belah dinya geus pocos silih rangkul sabab merdeka kangen hayang dipikahayang ku sararea. Lol orang Kristen puji Tuhan Yesus sarua orang Kristen ge cerik geus panona geus lolong sukuna geus buntung leungeuna tinggal sabeulah silih reret jeung urang Islam silih gabruk. Lol orang Buddha, Om Santi Santi Om, kurumuy orang Karawang, abdi Om Santi abdi. Cing Santi atau mana yang tengah aku? Marukanana meren Om Santi Santi Om, itu meren si Om keur ngageruan si Santi. Nggak Santi itu ngageruan upacara ini mah, diomongin. Urang Hindu sarua apa? Geus ditek-tek sukuna. Geus tinggal sabeulah leungeuna geus bocos socakna geus ampir bejat mastakana tapak ngaput nyebutkeun Om Santi Santi silih gabruk antara Islam Kristen Hindu Buddha naha bet aya Islam aya Hindu aya Buddha aya Kristen Indonesia teu mungkin merdeka ku urang Islam Indonesia teu mungkin merdeka ku urang Kristen Indonesia teu mungkin merdeka ku urang Hindu tapi Indonesia merdeka aya dina kitab Sutasoma karangan Empu Tantular terdapat kalimat Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda tetapi satu dalam tujuan. Matak naon lamun ayeuna Islam sakitu hayang anu keras ceramahna Habib Bahar Habib Riji pe hayang anu ngalalakon tentang kolot baheula karuhun Jawa Barat Abu Ya Muhyiddin di Sumedang pe hayang nu jiga ojek online urang berbeda-beda tapi satu tujuan hayang anu lentong Agim saudara-saudara yang budiman. Alhamdulillah Aa bersyukur sekali pada malam ini bisa hadir di Karawang ya. Aa ucapkan terima kasih sama Pak Lurah, ya. Aa ucapkan terima kasih pada Ustadz dan Kiai yang ada di sini. Aa hadir. Cicing lo kasuri hesek dia. Aa juga salam untuk semua jamaah ya Bu ya. Gimana sehat enggak? Senang bertemu sama Aa. Anak-anak. Mengisi kemerdekaan ini kita harus banyak berzikir sama Allah Ta'ala. Kalau bukan Allah yang menyelamatkan bangsa ini siapa lagi? Jadi semuanya adalah Allah. Ya, banyak berzikir hatinya akan tenang. Kurang berzikir dia tuh kurang tenang. Kalau orang tidak berzikir jangan asin manis, asin manis bisa ma. Hidup tenang. Rondong, rondong. Eh, tapi Aa sadar ini bukan panggung Aa. Ini panggungnya Aa Nana. Jadi Aa wabillahi taufik wal hidayah. Nah, teu dituluykeun panitia linglung. Napa geujeng linglung? Aduh, cenah awak hiji kudu mayar kaduaan. Nu lentong Aa Gim. Mah pangaosan teh. Hayang numari maca solawatan marhabaan tah aya Pak di Bandung ge aya saha eta Kiai Haji Salimul Afiq. Silakan berbeda-beda tapi satu dalam tujuan. Indonesia merdeka ku Islam, ku Hindu, ku Kristen, ku Buddha jadilah merdeka. Bener? Maka jam 10 poe Jumaah di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56. Jam 10 disebut detik-detik proklamasi. Maka lahirlah BPUPKI jeung PPKI, ladang percampuran antara Hindu, Buddha, Islam, Kristen, maka Kristen lahirlah Aa Maramis. Maka orang Islam Kiai Haji Abu Salim. Atas nama perwakilan lahirlah PPKI, BPUPKI, maka PPKI disebut Dokuritsu Jumbi Kosakai. Mun teu ngarti unggeuk. Da boro-boro ibu abdi ge ngomongna hese.
dokurit sujumbi kosakai. Bahasa Jepang. Lahirlah PPKI, BPUPKI. Anu mencetuskan undang-undang jeung panca sebagai identitas negara. Maka nu macana geus ditunjuk ku nagara, Pak. Saha eta nu kudu macana? Wayahna TNI jeung polisi, sabab TNI mah bobog dawek gede sorana, polisi ge sariwa, lamun ustad mah engke bagian ngadoa. Da teu kabayang lamun undang-undang dibaca ku ajengan. Pan undang-undang mah kudu tegel, kudu keras. Undang-undang dasar negara Republik Indonesia. Bapak TNI, coba ku ajengan undang-undang. Oleh undang RT beri mau proposal masjid deh. Artinya karakter yang berbeda. Ustadz karakternya bijaksana, TNI disiplin tinggi, keras, mata gamarna mau. Leres Pak? Maka TNI boga gambar maung diberi aturan karena Sapta Marga. Untung bener lamun salah nyir era Sapta Marga. Bapak polisi boga aturan kedisiplinan ngarana Catur Prasetya. Ah, cek urang oge. Nah, boga balat cing teh. Nah, iya cenah apalkeun jadi apa. Maka bapak polisi, maka bapak TNI digabungkeun ku nagara tugasna mengamankan bisi aya musuh ti jero, bisi aya musuh ti luar. Bapak TNI jeung polisi. Maka bapak polisi geuning kamari ge ngahoak. Oh bana sang saka merah putih orwo rok bapak polisi ayah beja napoe itu di puskesmas kene enggak cobaan ke ustad gerasok kegituan hoho apa kacau bapak TNI tugasnya maca undang-undang undang-undang dasar negara Republik Indonesia tahun 1945 pembukaan bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai pri kemanusiaan dan pri keadilan dan perjuangan pergerakan kemerdekaan Indonesia telah sampailah kepada saat yang berbahagia dengan selamat sentosa mengantarkan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil, dan makmur. TNI pilih ayah ustaz badan nyobian mana? Kenapa TNI jeung polisi kudu berwibawa? Wibawa negara aya di aranjeunanana. Tapi keur ustad mah tugasna ngadoakeun. Ngadoakeun jadi ustad, wayahna awake kudu rada leutik. Ngan keur neng-neng boga salaki talung ka ustad. Pan bijaksana, umi tos nyamu, teu acan abi, wios ah puasa we, matak teguh teh awake. Lamun bapak polisi jeung TNI hampura, keras, disiplin. Keranyango, kumaha cek istrinya, siap 86. Atuh bapak polisi geus nyangu, acan, prit ditilang sapai. TNI jeung polisi simbolna maung, maung hareupeun rakyat, maung hareupeun bangsa lain, maung hareupeun Malaysia, maung hareupeun Arab, maung hareupeun Israel. Tapi hapunten bapak TNI. Naon atuh tujuan daripada merdeka? Bongkar deui ku ibu undang-undang. Tujuan merdeka, bersatu, berdaulat, adil, makmur. Tuh. Bersatu, matak lamun aya mangkeluk manusia geus merdeka 78 tahun, tapi hirupna mung bersatu, si eta geus teu dijajah Jepang, teu dijajah Belanda, tapi dijajah ku egois diri sorang. Mangga, emot, emot, emot. Belanda awah, Jepang awah, tapi anger hirup papasean wae. Eh sia hayang naon? Aral atuh da. Ieu teh Indonesia lur. Alain anu kudu dihargaan ku urang adalah Indonesia, anu kudu urang sarua jeung urang Indonesia, budayana budaya Indonesia, silih hargaan ge jeung bangsa Indonesia. Ieu mah Jokowi digogoreng, beri urang Indonesia. Keuheuh. Harga cengek mahal Jokowi disalahkeun, da teu ngarti. Balik jadi presiden cinta kunaon ibu harga cengek mahal melah lain nyalahkan presiden melah dati raha presiden nggak benar cengek ngari orang karena nyalahkan batur teh cerdas mata naon lamun mau kata nusuri tarik tarik tuh
Bari batur geus jempe eta barang atap sosorangan. Asa curiga. Bener. 45, 46, 47, 48 lahirlah tiga organisasi besar untuk menciptakan persatuan, untuk menciptakan bersatu, berdaulat, adil, makmur. Lahirlah Kiai Haji Hasyim Al-As'ari dengan Nahdlatul Ulama. Lahirlah Ad-Dahlan dengan Muhammadiyah. Lahirlah Ahasan dengan Persis Persatuan Islam. Jadi lamun ditoong ku urang, Pak, kadang-kadang ibu bapak teh jadi NU, kadang jadi Persis, kadang jadi Muhammadiyah. Muhammadiyah, Muhammad adalah nabi, dia adalah pengikut. Apaan urang teh pengikut Nabi Muhammad? Secara teh langsung urang NU ge geus jadi Muhammadiyah, da memang urang mengikuti Muhammad. Bener? Orang Muhammadiyah secara teh langsung jadi NU. Kenapa NU? Nahdlatul Ulama, bergerak bersama ulama. Apaan urang ge ieu teh keur bergerak bebarengan jeung ulama? Secara teh langsung kajen Persis, kajen Muhammadiyah keur bergerak berjuang melawan agama, dialah adalah orang Nahdlatul Ulama. Kan pedah teu gableg kartu anggota. Ya bae we atuh deui polisi. Persis oge sarua, ibu jeung bapa, Persis Persatuan Islam. Saha jelema Islam nu mung ngahiji? Kabeh geharaya ngahiji. Wa tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraq. Pitu pancek nurutkeun Quran, kabeh jelema hayang ngahiji secara teu sadar, secara daek teu daek awak urang ge geus cicing dina Persis. Well. Matak tongpa hiri-hiri tampian pagirang-girang pancuran nges aya nama silih hargaan silih ajenan era Indonesia tegas 78 tahun bersatu dua berdaulat dari rakyat untuk rakyat dan oleh rakyat. He, bener tadi dari rakyat untuk rakyat dan oleh rakyat. He, bener tadi. Gening kenyataan mamaranehanana dahar di restoran rakyat memikiran deas kuat ngebul tina sirahna. Pokona rasiko teh diulem deui paduli teuing. Ah. Nah, ada ceramah talit hayang payu. Berdaulat dari rakyat untuk rakyat dan oleh rakyat. Cing sok sing tarik. Dari rakyat untuk rakyat dan oleh rakyat. Pejabat lahir dari rahim rakyat, maka geus jadi pejabat wayahna kudu balik deui ka rakyat, balik dengan kebijakan untuk rakyat. Geratoong rakyat sangsara pangmelakeun, geratoong rakyat yatim pangnyakolakeun, geratoong rakyat anu miskin pangmantuankeun, geratoong rakyat teu boga imah pangnyieunkeun. Inilah tugas daripada para pejabat. Demi rakyat, ulah ukur omong wongkol, melaan rakyat, melaan rakyat, wadul. Terasak saya tidak dikaca. Cicing budak letik. Pepeuriheun zaman Jepang, zaman Belanda, urang aya rumusa. Pepeuliheun zaman Jepang jeung Belanda urang teh terjadi papasiaan. Cing atuh 78 tahun geus merdeka mah ulah teh ulah terjadi kitu deui. Maka cerdasna Belanda waktu harita bijil dua tokoh besar, Snokronye jeung Pandeplas. Asup kana Islam, lain deuk mempelajari Islam migawe Islam, tapi asup Islam Snokronye jeung Pandeplas deuk ngaruksak Islam. Robah ngaran jadi Abdullah jeung Abdurrahman. Urang Islam boga kagurangan, nu penting Arab pasti amin urang Islam. Geranya bisa dipercaya. Allahumma ini as'aluka ajwajaini solihatan. Amin. Ya, da teu apalkeun hartina. Dalam mun apal mah tuh Pak Kiai mah jugu mujeng. Nah, teu ngaaminan Kiai mah jugu mujeng. Allahumma nun Gusti Pangeran Abdi. Ini saya tuh najisim abdi as'aluka nyuhunkeun kagamparan salira Gusti ajwajaini pamajikan nu kadua. Ya, cek kuring ge. Bangsa urang mah nu penting Arab amin. Kata kalau udah melawan salah ke ngadoa gitu, gawat cicing gula. Kade gitu, ngadoa nu kamari cek si Ustad. Senokronya jeng Pandeplas. Robah ngaran jadi Abdullah jeng Abdurrahman. Maka ker mempecah belahkan umat. Ker mecah belah Indonesia. Maka faktorna pidem et impera. Politik adu. Nah ku bapak teka rasa, nanti kata teka yun. Islam teh 80% bro, hayang ngajadikeun presiden hiji wae kuat hese.
padahal jumlahnya 90%. Kunaon atuh bet hese-hese teuing umat Islam jumlah 80% tapi ngajadikeun presiden nepi ka susah lantaran umat Islam nu tadi berpecah belah. Eleh kunu 10%. Leuwih hade jelema salah tapi bersatu bisa menang daripada jelema bener tapi sesorangan moal menang-menang. Gerosok emot-emot ke ibu, jelema salah ngagabung, jelema salah ngahiji, jelema salah silih hargaan, ku salah nak, bisa jadi menang, tapi jelema bener, tapi bercerai-berai, cado kudu menang. Nah, mata keayaan poe ayeuna umat urang, wayahna bersatu. Geus tong loba komentar kana pagawean batur, nurek ngawangkong jeung sireum ke, nurek ngawangkong jeung cacing we, ku masih eta. Nah, apan di dieu mah di karawang mah eueuh ngawangkong jeung cacing. Nama ke jauh gunung ageng gerukun si itu kan bayar ada tengaruhan ka urang. Rek nu nelpon aloh ke. Ya Allah. Iraha Idul Fitri dijawab. Jumaah. Teuing ah teu ngalalarti. Ya Pak. Ayeuna terjadi bab nasab. Urang mah urang Karawang kasuk kuring urang rumasakeun urang mah jelema bodoh. Geus tong ikut campur kana bab eta, eta mah urusan jelema-jelema nu palalinter. Nu penting mah urang mah keur Karawang mah yatim pang merhatikeun, miskin pang melakeun, rakyat sangsara pang mantuankeun, nu hayang ka rumah sakit pang nyeunkeun BPJS, eta we sementawis mah. Entong mikiranna asap, itu mah jauh teuing. Kagelut-gelut kan we urang mah ka Habib Bahar cinta, ka Habib Rizik cinta, ka Imaduddin cinta, ka ulama ge cinta. Kadar eta bab maranehanna terserah urusan maranehanna teu urusan jeung urang-urang. We. Harti bareun nya. Kata lamun ka anu hiji deui nu ngawangkong jeung cacing, ah teu ingat mah. Teu ingat. Bisi bapa cinta we bapa hungkul. Entong ngajak urang. Oh, eta geuningnya judul jeung sireum mah koli. Jeung cacing mah koli. Bapak ya, urusan si eta. Urang mah urusanna ge yatim loba, miskin naker, yatim pabalatak. Hayu urang belaan jeung tulungan, ulah megawe perkara anu kurang penting. Nu penting mah tah daerah urang. Bener, Pak? Teu kudu riweuh, ada alam perbedaan mah bakal terjadi. Boro-boro mah di Bandung, boro-boro di Banten, di Karawang ya lamun aya nu tahlil, eueuh nu beres. Tahlil aya nu tungkul, aya nu gideug, aya nu muwi. Aya nu tungkul la ilaha illallah. Nah, da teu empes-empes deui. Budang-budang deuk dahar. Aya oge nu tahlil bari ngagideug, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aya cing temang satu pula na teu tungkul tempo kumane nu tungkul ngadon sare jadi emang di budak gitu ngarah teu sare ya daya nu muter teh teu paur illallah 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 itu sajam setengah lur tahlil teh nah da bubar tahlil teh kajeun TNI anger pias teu dahar acan golok-golok ka ditak kene liur abdi curiga cing teh boa-boa si eta tuluy ayeuna nahlilan batur boa cing teh isuk meuli tahlilan. Ayo pek teu alhamdulillah teu salamet mah. Mangkana ning poe Jumaah disigeung ku abdi sini teh kumaha. Cenah alhamdulillah we. Ngan rada ongke kuger. Ngan cenah alhamdulillah abdi mah ku wiridan teh meunang ilham. Cing teh naon? Wah, cenah tepung jeung aloh. Alah. Cing teh nu bali ngomong teh jeung tepung jeung aloh. Demi aloh kuat yakin. Cing teh maneh mah abong batur keur jamana make jeung musyawarah jeung aloh. Maneh ge tepung jeung aloh. Bacana bae talung urang coba batur nelepon alo segitu. Cinta bener tepung jeung alo nya ahli wiridan juga urang tepung jeung alo. Aya abdi beuki heureuy cinta. Yeuh Nabi Musa wae teu sanggupeun jeung Nabi Musa ya Allah kuring hayang ninggal gambaran salira Gusti. Kumaha ceuk Allah gerat tempo panon poe. Serap Gusti nempo panon poe ciptaan kami nyebut serap komo nempo kami nu nyieun. Iye maneh cinta pedah ahli wiridan juga nyebutkeun tepung jeung alo. Cinta kumaha bentukna? Ranya buat yang kicak-kicak gitu. Si orang belum cinta belakuk si mana parah hirup teh ranya yang malayin aloh belakuk maneh jangar sirah cinta wayana cinta kerasa bisa percaya dah
Biar marhabaan bari ngakidul saeutik. Marhaba yo ya yo marhaba ya. Insyaallah ranya ya anger. Ujung tepung diung alo. Tahlil wae eueun sarupa. Kunaon make jeung teu sarupa? Sabada Indonesia merdeka, maka silahkan berbagai cara berdasarkan kana patokanana masing-masing. Karawang berdasarkan Karawang, Bandung berdasar Bandung, Banten kumaha Banten, Tasik kumaha Tasik. Macam marhaba digenah-genah make takol pan di Arab mah henteu teh. Nah, da eueun bisaeun di Arab mah nakolan eta teh. Kalau katobros ku situ. Naha dan ada eta mah ayana di urang. Oh, wow, di Arab baju genit kan itu. Iwal di urang, matak di urang mah kreatif. Maca salawat, make terbangan, kreatif supaya rakyat teh dangdutna leungit salawatna nyampa. Beban aya salawat di dangdut geun gini. Salatullah salamun ho ho. Ala toha rasulillah. Bener. Mungkin yang hehe, haha. Rindu pemajikan batur. Hanya terjadi di Indonesia. Urang anutara, andai kata aya nutara, tong cegekan. Nanaunan salawat dikitu-kitu. Eta mah hanya sebatas cara dari imam mah teu kikituan teu. Bener pak? Supaya gairah, iyo iyo. Ayo lala jodang dut kuat kio. Ayo pala bapak ngajuan. Iya. Ah, dibere nu kieu teh ngagairahkeun salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Iraha urang latihan teu pernah musik jeung lagu tapi kuat ngawin heh mending kitu we teu latihan tapi nabeuh daripada loba latihan teu nabeuh. Dijawakeun dijawakeun lir ilir lir ilir tandu rewoso ngalungan-ngalungan aja. Lir ilir, lir ilir, tandu rewosu milir ta ijo royo royo tak sanggup teman wen anyar bocah angon bocah angon buru dah capek nih topeng suwe suwe Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad. Eh merek. Karek ti duaan. Alhamdulillah. Aduh, Bang Didi emang teh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oh, benar benar di luar nya sing parak milik deket rezeki anggang balai jauh cocobi. Tapi sing ingat eta doa kanu merek. Ayeuna nu teu merek mah sokalah ngadoa sorangan. Kang Gobas
abang lain ahli nakot hengak kieun. Mak di dieu mah teh bi wa. Oh, Kang di dieu. Pokona abdi anu mere duit langsung di aku dulur. Bah di dieu abah teh. Oh syukur atuh aduh. Dulur. Salatullah salamun ala Toha Rasulillah. Pakades, aduh, abundennya warga terus marasihan Pakades. Aduh, ayat tadi bebenangan tak? Oh, goreng molo, lain rakyat tu kurang bager. Iya goreng molo, pek merek. Besi itu totos ganti. Alhamdulillah. Ampun, Gusti Nana Gerhana kecedah-cedah tinggiru. Dengan anu rasa kok aduh ku pinterna etanya juk dipada nyalawer nu rasa keur nu ngewang nanaunan kitu bae. Tah teu jelema doraka mere henteu ngaledek heuh karuk teu doraka kira-kira teh mere mah jempe. Nu alus mah tuh nu ditukang dinu poek teu sangka eta nana gerhana keur kasep teh alus sorana. Nuhun. Nuhun. Beberihan mere henteu atuh muji-muji. Tujuan merdeka adalah bersatu, berdaulat, adil, dan tisaha hari merdeka, Pak. Undang-undang buka berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa dan didorong oleh keinginan yang luhur supaya berkehidupan kebangsaan yang bebas. Berkat rahmat Allah disebut takdir, didorong keinginan luhur disebut usaha. Maka Allah nakdirkeun pahlawan ngeusahakeun. Catat ku Bapak. Berarti yang bikin undang-undang teh saha, Pak? Maka jeung aya bahasa berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa dan didorong oleh keinginan yang luhur supaya berkehidupan kebangsaan yang bebas. Berarti di jerona aya ulama. Berkat rahmat disebut takdir, didorong keinginan luhur disebut ikhtiar. Setiap aya takdir, maka manusia wajib ngaikhtiara. Pak Kades teh takdirna jadi kades. Naon atuh ikhtiarna deket jeung rakyat, wawuh ka rakyat, apal kasusah rakyat, teh eta teh bentuk usaha keur nyambut takdir. Ah, kuring mah cenah. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Ari urang teh merek kieu teh kudu jiga Cina modal leutik untung gede. Da eta lamun ti koro beak, beak deui duit. Nuhun. Nu beulah di nya teh cenah ka ciri. Hayu kudu malik ka di nya ai ka ciri.
Berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa dan didorong oleh keinginan yang luhur supaya berkehidupan kebangsaan yang bebas, Allah nakdirkan para pahlawan merjuangkan. Maka setiap takdir wayahna manusia mah dituntut kudu ikhtiar, ulah haben ngandalkeun takdir. Yah, Indonesia merdeka mah ku takdir we, lain ku para pahlawan. Tong sok kitu. Lamun bener buka pemadegan kitu leh honong tong disusut. Cinta ibu eta polo nongtot ah bae dah takdir. Pan Allah teh nyiptakeun leungeun susut atuh artina kudu aya ikhtiar keur ngabersihan polo anu nongtot. Tah geun bae, da merdeka mati alo. Si eta berjuang teu ngaledek pisan ka para pahlawan teh. Maka bersyukurna la ing syakartum la azidannakum wala ing kapartum inna azabila syadid. Bersyukurna urang keur ngeusian alam kemerdekaan setelah 79 tahun, maka kaduaan Pak, hiji ka Allah, kadua ka para pahlawan. Ka Allah bersyukurna pal ya'budu rabb hadzal bait, anterkeun manusia supaya daek ibadah. Jaman bareto masjid dijaga Belanda tapi masjid pinuh, jaman ayeuna Belanda ingkah tapi naha masjid kosong. Halo ibu-ibu, hayo si lepok sana. Jaman baheula Israel ngajajah Palestina, Masjidil Aqsa bapa lalajo dijaga ketat Pak, Masjidil Aqsa ku Israel, tapi orang-orang Palestina arasuk ka masjid kajen nyawa dibeakeun. Indonesia ngalaman dijajah Belanda, masjid dijaga ku Belanda, ulah aya Islam asup ka masjidna tapi masjid pinuh, loba masjid di dulu. Dupi ayeuna 78 tahun aya Belanda ngajaga masjid. Berarti orang dijajah kunaon pungeluut ayeuna. Matak samemeh urang perang jeung batur, perang jeung sasaha, gera perangan hawa nafsu bapa masing-masing. Well. Palya budu robah dal bait, anterkeun manusia supaya daek ibadah. Tugas pemerintah, kades, camat, bupati, gubernur, presiden, alladzi at'ama humingju, gera bebaskeun jelema lapar, pepulihan jaman Jepang jeung Belanda lapar, sangu oge cenah bejana lain sangu tapi jagong. Saha anu ngalaman teh, Pak? Jigana anu usaha 70 kali itu mah ngalaman. Barang dahar di alas. Jagong, can Romusa, can tanam paksa. Ah, beak dengkak bangsa urang dijajah ku bubungok si eta. Ayeuna geus alam merdeka, cing atuh alladzi at'amahu minju, bebaskeun lapar-laparna rakyat, ulah nepi ka baheula lapar, ayeuna ge tetep lapar. Jadi kades, camat, bupati, gubernur, gerak bikin sebuah kebijakan sejahterakan rakyat. Dua, tugas kades jeung camat jeung sagala rupana, tugas polisi jeung TNI, wa amanahum min khauf, gera jaga rasa amanah ieu nagara, ulah nepi ka rakyat keung, rakyat sieun, rakyat teu ludeung, naha maka di luhur nagara urang nyiptakeun Polri, kahanap Polda, kahanap Polres, kahanap Polsek, tingkat RT hancip. Sejarahna zaman Presiden Soeharto disebut Siskamling, sistem keamanan lingkungan, nu tanggung jawab lain polsek tapi komandan hancip. Maka hancip adalah bertugas di tingkat RT, di tingkat RW, tapi naha ibu aika polisi ngahormat, aika hancip nyebutkeun tentara dora ka tiinung. Hah? Tong sok itu hancip teh kepanjang tanganan sarua keur ngajaga keamanan nagara, ngan di tingkat RT ngaranna hancip. Pak Hancip, geus aya anu ngahormat, kurang lah. Budak ibu bobogohan kapanggih ku hancip jadi teu tulus. Bapak-bapak keluar tina jendela rana kapanggih ku hancip. Matak hancip teh tugasna teh ngajaga keamanan nagara di tingkat RT. Matak saruakeun ngahargaan polisi, ngahargaan TNI, hancip ge sarua kepanjang tanganan dari TNI dan polisi adalah hancip. Wah, ladang ceramah ieu hancip juga ada bekekeng eta irungna. Ari hooh. Sok TNI aya, polisi aya, aya di handap eueuh hancip mah anger iweuh. Matak TNI jeung polisi diperbantukan di desa Babinmas jeung Babinsa. Maka ayeuna aya program polisi jeung TNI masuk desa, artina ibu lain sasaha, anyar teu sarua jeung urang, balat urang, sok keureuy jeung urang, ngawangkong jeung urang, lamun lapar ge sok babarengan dahar jeung urang. Lamun baheula, baheula mah bener. Koong. Naon deui teh?
Jadi bersyukur teh ka Allah jeung ka para pahlawan. Kumaha cara bersyukur ka para pahlawan? Tah, bersyukur ka para pahlawan mah doakeun. Maka tadi kamari pakades upacara. Cek Bapak polisi kene. Lapor. Upacara hari ulang tahun kemerdekaan yang ke-79 tahun siap dilaksanakan. Maka pakades mah teu ngahoa. Sugan cek pakades siap laksanakan. Henteu pakades. Sebab karakter beda, Pak. Kumaha cek pakades? Siap laksanakan. Lamun orang jadi kades geus cerdas kieu atuh da. Lapor. Lapor. Upacara hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79 siap dilaksanakan. Cek Pak Kades, laksanakan. Nah, apa Kades bet bijaksana? Aban kades mah kades, camat, bupati, gubernur, tugas nage mensejahterakan rakyat. Matak sing bijaksana, Kak. Ari polisi mah anger, Pak. Kudu hohoa. Asli. Kumaha Pak Kades di tengah-tengah upacara? Untuk mengenang jasa para pahlawan. Mengheningkan cipta mulai. Obade nu nyanyi, ibu mengadoa, lain minuan nyanyi, becus gente. Atau jadi silung. Kumaha cek obade? Dengar seluruh angkasa raya memuji pahlawan negara nan gugur remaja di itu banyak obade teh kurah nyanyi maka saenggeus alam merdeka lahirlah lagu Indonesia Raya karangan Wage Rudolf Supratman di jerona bangunlah jiwanya bangunlah raganya bangunlah jiwanya bangunlah badannya ngabangun jiwa leuwih hese katimbang ngabangun badan nyieun masjid babari tan hese mah ngeusian ari heueuh berarti Wage Rudolf Supratman teh orang-orang filsafat, orang cerdas, orang pinter. Nah, eten nyimpen kalimat bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Berarti ngabangun jiwa leuwih hese katimbang ngabangun ya ge pangajian pang babari nah hadirkeun ustad sempingkeun son rakyat cenah datang ayakeun acara naon tah hasilna teuing bener. Hiduplah Indonesia Raya tu dua Indonesia tanah airku tanah tumpah darahku di sanalah aku berdiri jadi pandu Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Merdeka, merdeka, tanahku negeriku.
bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, nggak bangun jiwa leuwih hese ketimbang bangun badan, ngomean jalan babari nu hese mah miara jalan. Maka des enteng tinggal nyieun we muslembang asupkeun ka itu ka nagara, datang pan pengecoran, datang pengaspalan, tah nu hese mah ieu tah miarana. Mana bukti ceuk kades teh jom sih kolot baheula mah langsung sacongkrangna saaritna cobaan pak kades ayeuna jom sih kumaha ceuk rakyat juga anu menang BLT wungkul. Alur tentara datang, polisi datang, warga datang, ngareneng kabeh rakyat ka ditu tuh. Dek kemana tentara jeng rakyat dek berjuang, kemana berjuang nak ngelehkan Jepang Belanda. Orang Jawa Barat pinter ngarang ragu karatagan pahlawan. Tihon cewang sumoreang, tekadna pahlawan bangsa. Ban kamu jingga Jawa Barat. Nah geus misah gitu. Cekuring teh orang Jawa Barat sanes orang Kamojing. Atuh lamun kitu mah orang Karawang geus teu betah di dieu, hayang init ka Tasik. Ibarat kitu teh teu bahasa teh, Pak. Teu betah cenah urang mah di Kamojing, hayang leose ka Tasik Malaya. Ada mah sekarang. Oh, sabaraha? 1 juta. Iya, atuh. Aya eh. Ah, pas ngelo teh. Nu ngaharawas ti tukang kurang cenah karek 1.400.000 terus kurangna sabaraha 100. Ah geus diberes 100 teh, hayangna mah cenah 2 juta. Tuh pentamen nu itu tuh lain ka urang. Aduh ya Allah. Orang Sunda itu pinter, orang Sunda itu cerdas. Nyieun rekayasa bahasa. Pahlawan toha wae dinyanyikeun. Awas lamun teu apal. Lamun teu apal berarti geus jati kasih di kujunti. Getih suci nyiram bumi tu dua tulang setra tulang lemah babak tinyu. Gang putra bangsa nyatana pahlawan toha pahlawan Bandung Selatan patriot tidayeuh kolot tugu diwangun ngajadi ciri tarate nu mangkak ligar di jadi ciri gugurna pahlawan toha. Kalau mun ieu musik jeung nyanyi teu nyambung. Berarti ieu teu apaleun. Ya, jadi orang Jawa Barat mah ngalawan penjajah ku merek budaya. Kalau baheula anu bumina 80 tahun sok bongkar ku bapak pasti dina suhunan aya bendera demi Allah. Aya. Sok teu percaya. Nu ayeuna eueuh da ngartieun. Nah, sebab baheula mah hayang napelkeun bendera di jalan-jalan, disimpen di mana-mana, di bedil, Pak, ku Belanda. Nah, make jeung kitu sabab nu menguasai negara urang si itu.
Tapi kolot urang pinter merdeka hayang, bendera merah putih geus dicekelan, akhirnya disumputkeun dina suhunan, geuwat ditutupan ku abik, belah dinya make geningan pare sageges, belah dia make cau saturuy, belah ditu tiwu, belah dituna deui kalapa samangar, tadi hareupna kalapa sasira. Naon makna? Bangga. Kudu apa? Ulah wak nyebutkeun bid'ah dolalah jeung neraka. Iya teh perjuangan kolot baheula, geuwat itu bendera di luhur, tutupan ku abing. Pan belana mah pinter diteangan, supaya belana teu neangan bendera, maka dibebenyokeun ku kalapa, bebenyokeun ku pare, bebenyokeun ku cau, gubug ku bobongok si eta. Tapi keun bae dibawana cau jeung kalapa, nu penting bendera teu kapangih. Cerdasnya kolot baheula cerdas. Asli demi Allah. Ngadegkeun eta imah, ngadegkeun imah, maka kudu nyieun di jerona, naon di jerona? Bubur beureum, bubur bodas. Belanda teu ngarti ngilu ngahakan. Ambura ka si Belanda kuring ngomong ngahakan da, rujit atuh. Belanda ge teu ngartieun bubur beureum, bubur bodas, didahar ku bangsa urang, dituang ku Belanda, ceuk hate bangsa urang, darahku merah dan putih, maka sia kudu ingkas ti adat dina negara Indonesia, maka merah putih dituangan, bubur beureum, bubur geus bubur beureum, bubur pedas, darah dan putih, mah jadi simbol negara merah dan putih. Cobaan soekeun dihukum ibu, lamun bodas di ditu, merah di ditu, teu jadi masalah. Tapi lamun geus dihijikeun ku ibu disoekeun, maka ibu jadi pengkhianat negara. Pak polisi laras ya? Ya, cek urang ge Pak polisi. Siap. Bapak TNI. Oh, cek urang ge. Pak Kades kumaha? Fakta, omongan orang teh fakta. Bapak polisi siap, Bapak TNI siap, Bapak Kades kumaha? Fakta pak nyarita teh bener. Ngayakeun teh hamin, syukuran. Nganaha teu ngomong syukuran? Apan belana teh tujuanna goal glory gospel penyebaran agama. Lamun Islam katembo syukuranna kiai dipaehan. Quran diduruk, masjid dibakar, akhirnya disumputkan syukuran jadi hamin, haram jadi pamali. Coba mesti aya ustaz nu polontong, yeah, hareupeun Belanda deuk haram, deuk haram, moal aya maneh ayeuna ge atuh. Mata kolot baheula mah sumputkeun bahasa haram jadi pamali, bahasa syukuran jadi hamin. Keren. Naon atuh logikana? Eta aya para wanten. Indonesia bisa merdeka, para wanten, ai para wanten murni asli tidak pernah tersentuh oleh siapapun. Para wan baheula teuing aya nama. Da asa teu percaya. Naon simbolna para wanten? Para wan artina murni asli. Indonesia teu hayang dijajah Jepang, teu hayang dijajah Belanda. Indonesia di mana kaki dipijak, di situ langit dijunjung. Kami adalah negara Indonesia, teu hayang kudu dijajah ku Belanda. Para wanten ngamurnikeun bangsa urang, bangsa Indo. Maka disebut para wanten. Kalau mun aya nu meureun randaten. Sasajen. Sasajen. Orang Karawang kene tah sasajen. Indonesia bisa merdeka lamun jelema na nge sasajen. Artinya sasajen teh saajen, saling menghormati, saling menghargai. Saajen. Kahartos. Gening Kembang tujuh. Artinya Indonesia bisa merdeka lamun eueuh pengkhianat, artinya silih seungitan. Kembang pak bentukna silih seungitan. Kunaon ayeuna Islam hese maju silih bauan. Mangga bisa dipercaya. Belah itu utak-utak belah dia jeceng teu akur. Belah itu usoli, belah dia henteu, da teu beres. Belah itu 11, belah dia 23, da teu aangeus. Ayeuna dia, dia loba nu 11, loba nu 23. Ah, ngawaradul, loba nu henteu, loba nu nama. Matak naon lamun silih hargaan. Bener, tong sok ngaganggu kana pagawean batur, da urang ge can karuhan. Batur 11 ngetempokeun we urang 23 pigawe lain ieu mah 23 asa pangbenerna nyalahkeun ka nu 11 nu 11 asa pangnyana nyalahkeun nu 23 cicing ulah sok kikituan moal maju Islam well harti meureun nya egois teh hirup kitu so asa aing pangbenerna wae narek sorangan bener teh tanpa batur moal bener-bener hirup teh geuleuh
Kehel atau tidak? Tuh, kaharti barunya. Saling menghari, sasajen. Gening kalapa, sasirah. Indonesia bisa merdeka, lamun geus sasirah. Satu kepala, satu pemikiran, satu ide, satu panglima. Jenderal Sudirman. Laras pateni. Aduh, lu ruas. Jenderal besar Sudirman. Eleh. Jenderal besar Sudirman. Rakyat jeung TNI, rakyat jeung polisi ngabring deuk melaan Indonesia, darah ngocor di mana-mana, getih di mana-mana. Awak ambil racet, harta beak. Nepi ka lali rabi tegang pati, lali poho rabi anak pemajikan tegang pati, maot. Kolot baheula mah rido Indonesia merdeka. Dirina maot, darah ngocor, awak narangsa, diduruk, dibakar, dibeakeun, rido. Nu penting anak incu ulah pernah terjadi dijajah ku bangsa deungeun. Jadi Indonesia merdeka ladang dari perjuangan para pahlawan bangsa, TNI, polisi, rakyat, tokoh agama, kabeh. Mata eueuh deui hayang maju dina hirup bersama. Geus sah ibu ah. Geus sah jeung. Si bapak itu protes, acan, acan. Nah ada urang nu ceramah nah kumaha urang. Acan, ah. Nah hayang nepi ka jam sabaraha bapak? Hayang nepi jam 4. Catat ibu kusararayanya, di bapak itu nu ngepang si hoyong nepi ka jam 4. Urang mah urang balik, keneuan teu cenah ka jam 4 sorangan. Terakhir, bahasa bersyukur teh manfaatkeun ka nikmatan Allah, cocok jeung kahayang nu mere. Merdeka adalah ti Allah, manfaatkeun atuh dumasar tina kahayangna Gusti. Sing akur jeung dulur, tong pasea jeung tatangga, tong pahiri-hiri tampian pagirang-girang pancuran, urang silih seungitan sanajan alam dina perbedaan. Da ibu ge salagi jeung pamajikan ngahiji mah lumayan silih seungitan borosot cipejuh, coba silih bawaan moal bisa. Mata ladang boga budak teh ladang tina silih seungitan antara salaki jeung pamajikan. Atuh urang mah hayang sarua, cobaan lalaki jeung lagi hijikeun 7 tahun paling bijil anak kucing. Mata Indonesia bisa melahirkan generasi karena alam perbedaan. Sakit nu kabeh hatur, bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jembar si hampurana. Paralun anu kasuhun meninggali nu dipamrih hampura anu katedda. Luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang. Sapuraning rahayu gapuraning indria lambana kasalametan lawangna kabagjaan. Kembang sinetik sebaran sari tutup lawang si gotaka. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si kate murid